Abdi wawakil ti SMPN 2 Genep Kota Depok. Di dieu abdi baris ngidangkeun dongeng bahasa Sunda anu judulna Entok Endog Mas. Kacaritakeun aya saurang patani nu kacida malaratna cicing di hiji saung nu geus reot. Mang Julin ngaranna teh. Hirup sapopoena ngan dibaturan ku sakadak entok hiji-hijina. Mang Julin kacida nyaanana ka sakadak entok teh. Bubuhan manehna mah teu boga dulur baraya. Malih karua mah. Hiji poe manehna indit ka sawah. Isuk-isuk pisan manehna geus indit. Kabeneran dititah ku juragan lurah pikeun ngabinihan sawahna. Ari digawena mah kapake pisan ku juragan lurah teh. Kusabab Mang Julin sebut pisan kana gaweanna oge. Ari entokna mah dikencarkeun di buruan. Allah rasa kahariwang entokna bakal leungit. Balik ti sawah wanci saya klayung. Mang Julin kacida laparna. Manehna ngadehes ka pangeran. Duh Gusti, paparing abdi beunghar merendahan nanang oge bisa. Terus Mang Julin teh dahar nganjeuk uyah. Sanggeus seubeuh manehna tuluy ngampihan entok ka juru imah. Isuk-isuk Mang Julin kahudangkeun ku kingkilaban anu aya ti juru imah. Panasaran manehna nyamperkeun cahya nu guguri lapan tea. Manehna teu nyangka yen cahya nu kacida serana katempo tina kandang entok. Si goreng teh entokna endogan, endokna teh endog emas. Mang Julin peperedeyan nyaga peta endog teh. Manehna kacida bungahna, eta endog emas murni. Bisa dijual ieu mah. Gireutesna poe kadua entokna ngaluarkeun endog emas deui hiji. Eta entok teh ngaluarkeun endog emas kitu saban poe. Nya puguh Mang Julin teh jadi beunghar. Manehna geus boga sawah sorangan, imah gedong, balong, ternak entok jeung harta liana nu mucekil. Eta entok teh nyaan mawa rezeki ke Mang Julin. Hiji waktu manehna ngarasa capek pisan mun kudu unggal poe ka kandang entok keur mawa endogna. Jadi manehna sasadian bedog keur meunlah eta entok teh ngarah emasna kaluar kabeh. Jadi manehna teu kudu mawaan endog unggal poe. Ari geus dibeulah entok teh paeh. Malahan teu kaciri emas-emasna acan. Mang Julin teu bisa ngabebenah hartana. Manehna jadi miskin deui. Kusabab unggal poe hartana beak dipake pikeun kabutuhan sapopoena. Nah, jadi dina ieu dongeng teh ngajarkeun urang salaku manusia ulah sarakah jeung deui kudu bersyukur kana kaayaan anu geus ditampukeun ku Gusti Allah. Mung sakitu wae carita ti abdi. Hatur